sok ararisin gitu. Tadi pepenak dilekok, ayeuna dilekok, dua kali dilekok. Harus dilekok, Abah, tapi dilegok. Mana si Abah teh ah? Lila ieu teh entong ngadadagoan di dieu ah. Sok mah wedding si Abah mah, sugan papanggih jeung si Denok si Abah mah ah. Lila kieu deui coba ah si Abah mah. Mita ko lila si Abah teh ah. Aingnya mana nya? Tuh ningan si Abah ah. Asik tong, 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 asik. Aduh, Ya asik. Kela Abah. Nin kikituan assalamualaikum. Assalamualaikum. Tah kitu. Tong. Waalaikumsalam Abah. Aya naon? Aduh aya naon? Eh, salah. Ah, salah. Ieu entong bunga abah teh euy papanggih jeung Cek lucu. Cek lucu. Penak di mana ada Abah? Nyeri goblok. Di wahangan si belagu. Aduh. Di wahangan kenaon nya denekna? Keur ngawaduk. Ih, si Abah bisa wae. Lain si teh di si Denok teh papanggih di ditu manehna teh Ditu. ting rek ka mana. Da bete geus dilegok cenah si Tentong. Dilegok. Geulis aduh kan. Aingnya Abah. Hayang Abah. teu kuat Abah. Hayang modal. Aduh. Abah untung modal di dia Abah bau. Bau-bau ge ngeunah si teh belagu. Ah, Abah mah sok kitu ah. Ayo Abah ah, Ayo, pulang-pulang. Ayo, ayo. Ayo. Ah. Aduh. Tong. Bulan, Bah. Kulan-kulan sia, kos musafir kulan-kulan. Ya, Abah teh tadi teh papanggih jeung si Denok. Ayo si Denok, si Denok deui Abah mah ah. Atuh da aing ngaran cinta mah tong moal bisa kapopohokeun si Denok teh. Aduh, jeung Abah tadi panggih ah. Abah dengekeun heula. Naon si Abah belagu? teh tos kolot. Kolot-kolot sia teh jelema hanapna mah ku ngora si teh belegug. Ari hanapna teh naon? Ah teuing teh modal belegug. Si Abah mah. Geus we urang mah ayeuna mah arek eta heula, mana arek gogoleran hegai di dinya nya Abah arek macul heula di ditu. Hegai. Bisi tunuh ke Abah ge darek ngagoler ka dinya ngamun capek mah. Kade nitip lon bobogohan jeung Neng Denok bisa kabawa caan. Moas teh belegug. Ah, sok rek momoloran mah. Abah rek ka sawah heula nya. Heeh, Rek nyebor eta cabe. Hek golerannya banyak. Si Denok parawan lemur alah eta. Bujurna meuni anenoy alah. Bibir beureum jiga jawer kotok. Denok, Denok. Lamun kawin oge euy. Mas kawin ge arek mere ieu Gunung Gede jeung Gunung Kelud. Denok, Denok. Aduh, parawan lemur. Lamun meunangkeun si Denok geus lah. Rek hajatna ge 7 poe 7 peuting. Rek mere duit ge sapoe 50.000. Sapoe-poena rek brek-brekan deui ah ku seusehaneun belegug. Ah. Keres. Mana gitu dipanen? Cabe tereh panen. Sakilo mahal. 500 perak. Ah, Abah eueuh. Rek sare ah, dititah tara ieu mah. Sare we. 1 2 3. Aduh, bagong nyeri, aduh. Sare heula, aduh. Meni enakeun bantal teh empuk. Teratur tapi naik. Nah. Aduh, Pak, eh. Pak. Astagfirullahaladzim. Sian. Pop. Pak. Wah, wah. Kucing, kucing, wah, wah, wah. Wah. Macang. Ganeng. Pocong teh. Ieu mah belegug pisan. Inet. Inet, inet. Ya, inet ganeng. Si teh. Naon si teh entong beletong si teh. Ampura Abah. Aya naon si teh entong belegug. Ih, pan bieu teh kieu. Naon si teh belegug? Bieu teh aya pop. Popok mana si teh? Bukan. Paretisia. Itu bukan. Naon? Bisa bukan, jadi. bukan, si teh ngomong Indonesia ngelebok. Bisa jadi. Naon? Eh, popok Pos kuis we sia mah. Lain. Naon belegug? Pop pop es, eh. Popoean. Lain popoean. Naon? Bisa bisa jadi pop pop Pocong. pocong. Eta mah pocong mah batur abah nu kamari dititah meuli cucut. Pantesan jika abah banget nah. Kan bae da batur kamari dititah meuli cucut, kalah meuli cangcut. Kan bae di mana? Tadi Ambil ambil. Tong, eta mah sia teh batur abah sia teh belegug. Allahumma lakasum tuh abi Eta mah sia teh capek puasa sia teh. Allahu la ilaha. Wis bismika Allah. Eta Ya. belegug. Cicing sia teh belegug rek ka mana? Allah. Allahumma lakasum tuh. Allahumma Cicing da eta mah moal nanaon batur abah si Cepong geus eta mah kenalan si teh moal nanaon nya pocongnya. Pocong goreng patut sia mah. Bager bager we kuda. Kuda sia. Kenalan heula, kenalan heula. Kenalan, kenalan, kenalan. Nepangkeun. Geus, geus kita da bager eta mah sia mah. Ieu si Entong teh budak belegug. Oh, tah ieu budak abah teh. Maneh ge belegug. Belegug kumaha? Dititahna sok kedua wae. Cucut, tokah cangcut cek si abah. Oh, panan kuring mah teu apal ini keur moe dicokot ku kuring. Mata ge apalkeun sia teh kudu bisa matematika atuh belegug sia teh sarua jeung si Entong balala teuing. Geus sia kieu ayeuna mah pangmeulikeun Naon eta. deui ka kuring teh tadi nya. Pangmeulikeun gedang asak maneh bisa ka ditu. Ka mana? Ka warung, ka pasar, ka mana we supaya meunang sia teh belegug. Eh, kuring pangmeulikeun. Oh, cok pangmeulikeun nya. Jong atuh ah. Jong. Bah, ka mana deui, bah? Oh, sia teh belegug dititah meuli gedang asak sia teh. Wah, Oh, kan main kayak gedang geus biasa eta mah pocong bisa dititah sia teh belegug segala sieun teuing. Sieun mah ku Allah lain ku pocong. Kan main kayak gedang bakal ka dieu. Ah, Teu tungguan heula si pedeung. Jadi teh capeknya manual. Nya heuh ayeuna mah sistemna sistem kitu ayeuna Bah, mah. ari pocong bisa nyanyi teu? Bisa nyanyi koroncong bisa heuh si teh Koroncong. belegug. Oh, udah sok karaokean pocong eta mah. Karaokean. Weh, di diskotik cicing lagi belegug. Duh. Oh, coba dugem, dugem kita tah, dugem nyaho teh salah. Tah, kieu teh teler. Tuanya. Eh, kos si F. Eh, sama luas belegug. Abah, iya bah. Tuh, nya cek urang oge. Ayeuna mah teu kudu lewat Shopee sia teh ayeuna mah. Nuhun, Cong. Nya Ucong teh beda jauh. Bieu teh pan kita meuli gedang asaknya. Gedang asak jang dahareun. Tinggal heula abah heula. Tong dilodok sih mah asup. Tak kieu alus maneh. Mana abah eueuh gedangan? Gedang-gedang rambut di jero. Si abah tuh ah. Poek pan di jero mah abah. Gedang asaknya. Heeh, sok abah. Gedang atas mah. Belang Kan cerita abah. Pocong mah. Aya nu ngalah di luhur, aya nu beurang hiji-hiji, ku kuring teh dicokot beda ah. Ka ditu, ka ditu. Oh, si abah. Usia aing disurungkeun teu ceruk si aing. Karunya geus dititah sia Ya, tong ya, Abah. capek. Di dinya tikeun ka dieu ge kat ngaleungit manja pocong teh ieu mah. Bae da pocongna ayeuna mah kudu dibere kasih sayang sia teh bro. Tah ieu mah kieu da ieu teh meureunna gedang teh moal kadaang sia teh belegug. Keun bae lah. Abah. Naon? Nama di sebelah gitu. Nah di sebelah Sebelah, belegug di aya, aya, manisan deui. sia teh nu kieu mah. Di mana sama di sebelah nama gitu mah. Di sebelah mah kudu Aya, aya, sebelah deui. kenteng nya. Geus we ayeuna mah kieu da abah teh hanaang ieu teh hayang nu amis-amis pangmeulikeun ieu tah gula batu abah mah. Atuh si Sentong atuh tita ah. Geus si Sentong mah pan hese jauh ka itu na maneh mah bisa ngaleungit belegug. Oh, gitu nya. Heeh, pangmeulikeun gula Ya batu. kantongna ngarata olok. Oh, Ah, mung ah. Keun bae da bisa si eta mah, keun bae da. Si eta mah bisa ieu pinter si eta mah. Terehnya. Tereh. Tere tere encan datang si teh ke kudeung deui di dinya ge. Jeung si pocong mah ngalesok leungit sorangan ke ge. Oh, bisaannya. Matak ayeuna mah tutah titah oge geus teu hese. Mun maneh keur ngedul-ngedul urang mah ayeuna mah gampang abah mah. Ayeuna mah jadi tara boga duit. Nya matak oge maneh kudu daekan si teh. Maneh gawe we kitu. Urang ge bisa ngaleungit. Tuh, tingali. Ngaleungit teu. Oh, aya bisa teh si di teh dieu. mah. Naon kitu. Ah, atuh geus ah gawe ah. Gila di pocong teh ka mana? Wah, nya reuas. Oh. Geus datang deh pesenan teh. Pesenan, pesenan, pesenan. Abah, bieu ka mana jauh? Ka mana? Tuh udah di itu teh. Di warung saha ya? Pokokna mah warung nama jauh teh abah. Oh, jauh-jauh teh. Tapi terehnya heula alus dari ku Tapi pocong mah. Pocong mah sakti. Oh, sakti mandragunanya. Sakti. Ieu teh gula batu mah nya. Gula batu. Gula batu tong urang nyaneut gula batu nya. Ini nah si Antong hipu-hipu panas poe mah seger jeung cai teh gitu mah tuh. Atuh geura buka. Ulah sote jeung cai pacilingan gitu. Heeh, ge kumaha abah we. Ieu mah entong atuh sia teh batu, encong. Ah, gedenya tadi gula batu. Ah, Lain maksudna nu kieu sia teh gula batu mah nu ngeunah amis-amis. Manya aing kudu ngahakan batu sia teh belegug. Entah eta sudah diusupan ku si ieu. Ya hakan ku sia. Sudah disiupan ku si entong. Enak tuh, Bah. Jasaan. Ngeunah. Teu ngeunah. Pahit. Pahit. Iceun. Belegug sia teh keunah. Pahit teh gitu Pahit, mah. Bah. Kantongna, Bah, kantongna tunggukeun ah. Bocor. Ayo urang balik ah, urang punung ah, Bah. Ka ditu ka ditu ah. Balik ayo orang orang eta orang bilang deui jeung abahnya di Channel channel Sakadek TV. Jangan Ayeuna. lupa Subscribe ya. Sok, subrek. sok nyerita atuh pocong. Pocong nyerita. Pokokna mah tong hilap pokokna mah nya di subscribe pokokna mah. Nah, Di eta. like, di komen pokokna mah. Di share atuh pang udah teu viral lah. Pokokna mah OTW keun we sok lah Betul. eta mah gitu. Pokokna mah arek kitu arek kieu seuri we. Heeh, Ya, pokokna sok mah parantosan loncengna dihirupkeun kos tukang ngurut biasa Nah, gitu nya. lebih halus mah di teke digeokeun kita deng Tah, gitu lebih halus. Terusnya. Langsung aja namanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Siap gerak.